Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi fadala bani adama bil ilmi wal aman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, masallahu ayazala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Iz'an bi qalbi mu'izzatan fil hamika wa rasydan fi taufiqika. Ya wafi ya man la taufiqu illa indah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Para hadirin, para ibu jamaah pengawasan anu kusimpul lebih hormat, kumaha daramang ibu? Luar biasa. Allah. Semangat ya, Bu. Puji sinarang syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan kudrat iradat hidayah sinarang taufikna urang sadayana tiasa kempel di Masjid Al-Ukhuwah dina dinten Sabtu sonten oge ngalangkungan rahmatna Allah Subhanahu wa taala nu mudah-mudahan kempel ngariung urang sadayana aya dina kabarakahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat senang salamna mudah-mudahan kacurah limpahkeun ka baginda termulia yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'atna, tudugi ka urang salaku umatna. Mudah-mudahan kapocoran kabeberan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu sadayana serta acan kana pengawasan seperti biasa urang ngaoskeun heula niat itikaf di masjid anu pamudah-mudahan ku niat itikaf urang sadayana. Para ibu khususna nu hadir di tempat aya dina kasehatan, kaafiahan, kaberkahan, oge ngajantenkeun wasilah kaistiqomahan dina ngalaksanakeun ibadah munggu Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi i'tikaf di ieu masjid sunat karena Allah taala. Alhamdulillah para ibu tos ditaukidan walaupun yakin dina mana niat keluar ti bumina masing-masing salah sawiosna hoyong kenging ilmu niat ibadah milari dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, dina pembahasan ayeuna urang kuatan dina perkawis persiapan urang sadayana satu acan pupus, satu acan maut. Naon sababna kedah dipersiapkeun? Nya nu kalintang utamina supados urang dongkap ka alam barzah, ka alam kubur hanu atosna maot teh, urang teh tos siap. Walaupun secara syariat nya can siap aya mah ketika ku Allah dicabut nyawa teh ulah ka ayeuna ya Allah menta mah. Tapi kan anu tos dibahas masalah kematian itu rahasia Allah. Tidak pandang tua, muda ataupun posisinya sehat dan tidak sehat. Karena sudah menjadi ketetapan Allah pasti terjadi.
Namun orang tos siap mah insyaallah mal kaget. Bahkan ibu sadayana ketika lamun uninga para ibu sadayana kana ruh anu aya di jalmi anu soleh eta teh hoyong enggal-enggal dipisahkeun jeung jasadna, hartosna hoyong enggal-enggal pupus. Naon sababna? Sabab pikeun jalmi anu soleh atana pinu soleh teh hoyong enggal-enggal nampi kanikmatan tina jerih payah di alam dunyana. Sehingga saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tos dibahas saras namanya, tapi simkuring ngabahas eta secara lebar. Idza tasyahada ahadukum fasta'id billah min arba'atin. Di mana-mana kalian melaksanakan tasyahud akhir, maka minta perlindunganlah kepada Allah dengan 4 perkara. Ini udah dibahas ya, tapi simpulnya mau ngebahas eta. Ibu ketika sholat dina tasyahud akhir, ulangan saukur cumpon dina rukunna. Rukun tasyahud akhir teh dugikeun ka sholawat teh wa ala ali sayyidina Muhammad. Sakitu ge tercekap sah salat. Tapi langkung sae saur Rasulullah sunat hayatna ditambah. Bukan hanya sholawat Ibrahimiyah kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina wa ala ali sayyidina kama barakta ala sayyidina wa ala ali sayyidina fil alamina innaka hamidum. Sok deui ka mana ibu lamun tasawuf akhir? Tah ternyata tecekap oge deui kadinya. Lajengkeun ku tadi ku menta perlindungan ka Allah tina 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahyaya wa mamati wa min fitnatil sayana sampai dinya. Bahkan dina sapina mah aya deui sampai akhir. Makanya tong kaget ibu ketika berjamaah, nah imam teh arsalila urang mah geus beres. Baca fil alamin hamidum majid berarti imam ngaos doa-doa nu sanesna nu dicontohan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak urang ulah terlepas tina nyuhunkeun pangraksa kanggo ditebihkeun tina siksa kubur, ditebihkeun tina siksa neraka, ditebihkeun tina fitnah hirup, tina fitnah maut, ditebihkeun tina fitnah dajjal. Fitnah hirup non, fitnah hirup teh ibu ketika ibu salah sawiosna alim pisan ngalangkahkeun sampean ka tempat anu sae buktosna pangaosan eta teh fitnah kahirupan. Jelek berarti. Lamun tos nyuhunkeun perlindungan tina fitnah kahirupan, buktosna salah sawiosna hese ngalangkahkeun sampean ka tempat kasaean atana picontona tolabul ilmi, berarti eta teh lebet ka jalmi-jalmi anu keur diuji ku Allah kena ku fitnah hirup. Fitnah maut naon? Salah sawiosna ketika pupus tidak husnul khotimah. Lamun teu husnul khotimah kadituna kenging siksa kubur. Tah nu bakal kurang dibahas di dieu supados persiapan orang matang sateuacan pupus ku Allah dipasihan kesehatan kumaha tipsna supados urang biasa ditebihkeun tina siksa kubur. Karena tidak menutup kemungkinan isuk pageto atana piraha wae tahun sabaraha bulan sabaraha detik jam sabaraha urang sadayana bakal ninggalkeun alam dunia. Isuk pageto teu apa rahasia Allah di antara jamaah di dieu aya anu meninggal dunia teu apa. Maka posisina urang teu siap tadi. Maka saur Imam Abu Les As-Samarqandi kumaha? Dina kitab Tanbihul Ghafilin ibu sadayana aya tentang azab kubur, siksa kubur. Saur Imam Abu Les As-Samarqandi urang Uzbekistan ulama besar. Qala al-faqih man aroda ayam zuwa fa alaihi min adabil qabri fa alaihi ayulazima arba'ata asya'a. Barang siapa kata Imam Abu Les As-Samarqandi
yang ingin terhindar, terselamatkan dari siksa kubur, maka ketika hidupnya dia harus istiqomah melaksanakan 4 perkara. Nah, kita bahas 4 perkara ini. Harus mengistiqomahkan 4 perkara. Tidak cukup ibu dengan membaca doa, meminta perlindungan dari siksa kubur, tapi buktikan dengan amal kebaikan sehari-hari. Mana yang 4? Kata Imam Abu Lais As-Samarqandi, fal muhafadhatus sholawati. Awas. Fal muhafadhatus sholawati. Yang pertama, menjaga kualitas dan kuantitas sholat. Umum sholatnya, menjaga kualitas dan kuantitas sholat. Hafadho itu menjaga. Kumaha carana? Nah, kita introspeksi diri ibu. Sim kuring mana ros ibu-ibu sholat nak kumaha? Keun eta mah nu ngawaler ibu-ibu. Mana ibu tidak akan pernah berbohong. Ketika ibu salah sawiosna kualitas sholatnya jelek, maka insya Allah kesananya marudatun, ditolak oleh Allah. Maka tidak akan menjadi penyelamat ketika kelak di alam kubur. Apa yang harus dijaga dari kualitas? Kualitas itu berkenaan satu dengan niat kita melaksanakan ibadah sholat. Kalau niatnya sudah bagus, bukan karena sebatas menggugurkan kewajiban, justru mencari keridhaan Allah, mensyukuri kenikmatan Allah. Karena kita ibadah itu hakikatnya adalah kita berterima kasih kepada Allah. Kenapa kita berterima kasih kepada Allah? Allah telah menurunkan berbagai macam karunia kenikmatan dari atas kepala sampai ujung kaki. Itu kenikmatan dari Allah. Ibu bisa melangkahkan kaki, bisa bernapas, bisa berbicara, bisa kesini berkumpul di Masjid Al-Uhwa. Dengan adanya hidayah dari Allah, maka hakikatnya kita wajib bersyukur kepada Allah. Salah satu sarana untuk bersyukur kepada Allah melalui ibadah sholat. Kemudian hati-hati, di dalam kualitas ada berkaitan dengan ilmu juga. Satu tadi niat, yang kedua ilmu. Ilmunya ilmu apa dalam sholat? Ibu tos belajar ilmu fikih atas ibu? Atas belajar ilmu fikih? Tinuju alit, nuju pangaosan, apalagi yang pernah pesantren, pernah belajar kitab Safinatun Najah, pernah belajar kitab Tarkrib, pernah belajar kitab Bajuri, pernah belajar kitab Fathul Mu'in, pernah belajar kitab I'anatul Thalibin yang paling tinggi tingkatannya. Maka itu semuanya adalah ilmu tentang ibadah, ilmu tentang syariat Allah. Di dalamnya ada bab toharoh, ada bab sholat, ada bab puasa, ada bab zakat. Disambung lagi berkaitan dengan cabang-cabang ilmu fikih yang lainnya. Ada ilmu tentang pernikahan, menakahan, ada ilmu tentang waris. Ada ibu, mau waris ini luar biasa. Tadi simkuling pagi-pagi terus nguruskan waris di Mutiara Penyu di Ransaksia. Luar biasa. Gara-gara warisan bisa terjadi permusuhan antar saudara. Tidak mau tidak, ilmu itu harus diamalkan. Bahkan kata Rasulullah, ilmu waris itu ilmu yang pertama akan tidak diamalkan oleh manusia. Sekarang kan kebanyakan posisinya aku mah orangnya bagi waris tidak bisa gitu. Posisi kedudukan seorang wanita memang kecil bagiannya. Itu udah keadilan Allah, tidak bisa protes. Nah, itu salah satu ilmu waris ada di dalam bab fikih. Yang kita akan bahas bagaimana kualitas sholat menurut ilmu fikih. Tapi malah keseluruhan dalilah. Pertama di dalam kualitas ibu harus memperhatikan syarat rukun sholat. Awas. Ketika kualitas sholat kata Rasulullah bisa ditingali tina wudu jeung takbiratul ihram. Karena dua perkara ini luar biasa. Bukan perkara yang mudah untuk melaksanakan. Kalau sholat wudunya sudah betul ataupun takbiratul ihramnya sudah betul, insya Allah kualitas sholatnya bagus, diterima oleh Allah. Kenapa dalam wudu? Karena salat sahnya sholat harus suci dari hadas dan najis. Suci hadas kecil dengan wudu, suci hadas besar dengan
Mandi wajib. Kamari simkuri nerangkeun ka bapak-bapak. Ngan teu bisa dipraktekkeun da mandi. Namun udah dipraktekkeun jeung bapak-bapak. Mandi wajib luar biasa. Nerangkeun mandi wajib. Padahal bab mandi wajib ini walaupun hal yang sepele, kalau tidak betul maka hukumnya jadi tidak sah salatnya. Karena mandi wajibnya tidak sah. Dalam rukun mandi wajib, fardu mandi wajib itu cuma 2. Sepele tapi luar biasa. Cuma niat sama membasuh seluruh tubuh ku air kudu kabasuh. Jangan sampai ada lepat-lepit yang tidak terbasuh dengan air. Kalau ada lepat-lepit nu terbasuh ku cai, maka posisinya tidak sah mandi wajibnya. Maka posisinya sholat pun tidak sah, wudunya pun tetap tidak sah. Sehingga Rasul sering mencontohkan ibu dalam sebuah hadis, ternyata Rasul itu salah satu suami yang sangat romantis. Siapa yang menceritakan? Istrinya Siti Aisyah. Beliau menceritakan kepada para sahabat ketika Rasul sudah meninggal bahwa Rasul itu sering mandi berdua sama Siti Aisyah. Tujuannya untuk apa? Untuk mengajarkan bagaimana cara mandi wajib yang betul. Jadi saling gosokan, digosok itu tidak. Kade, walaupun jeung pasida sanggeus nini geus aki-aki, kudu aya sabulan sakali mah ibu. Ngan ulah aya budak we bisin eun nya, ulah aya budak keur sepi, budak keur sarakola. Bapana keur libur, ayo urang ibak berdua. Teu naon ya suami istri. Kosokan itu sok hese ibu menteri kosokan teh. Mata kosokan ku istri, baku batul. Kosokan ku istrina. Ku suami urang dikoseling kosok. Eta teh kalintang saena menjaga kualitas dalam rumah tangga. Ke praktekan ibunya sok. Contohan ku Rasulullah eta teh. Dari WC mah tertutup teu terbuka. Mending gara retek Pak Ustaz. Osok sim kuring oge, lamun teu aya budak, mah. Keharmonisan dalam rumah tangga kan. Komo anu suamina sering pergi keluar kota. Itu harus menyempatkan ibu. Harus menyempatkan bagaimana kita menjaga kualitas hubungan dengan seorang suami. Da tos salah. Asalkan ibuna ulah nujuhe doyana, nujuhen mah ulah. Bisi kabas-basan. Tayata jantan ibu dina mandi wajib sareng urus sing leres. Teras anu kada diperhatoskeun oge ketika takbiratul ihram. Ari takbiratul ihram teh ibu naon? Cimkuring nanya. Takbiratul ihram teh naon? Ucapan, perbuatan atau apa? Cing naro cimkuring. Ucapan atau perbuatan? Hah? Kalau perbuatan berarti angkat tangan. Hah? Kan rukun sholat, ibu, awas. Rukun sholat itu dibagi 3. Ada yang perbuatan hati, ada yang berbentuk lisan, ucapan, ada yang berbentuk gerakan, perbuatan gerakan. Kalau takbiratul ihram masuk ke mana? Cing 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 tai ucing. Gimana Mbak? Ucapan, rukun ucapan. Jantan ketika ibu takbiratul ihram itu ibu mengucapkan Allahu Akbar, ngangkatkeun pandangan mah sunnah. Ngangkatkeun pandangan mah sunnah. Kita kejar dalam rukun salat. Rukun salat ada berapa ibu? 17, ada yang mengatakan 13. Tapi tahun ini Pak Dadin nerangkeunna sabaraha. Cuman di kitab fikih itu ada yang 17, ada yang 13, bahkan ada yang 20. Cuman yang kebanyakan dalam kitab Sapinat 17. Yang pertama apa Ibu? Niat. Yang kedua takbiratul ihram. Yang ketiga kalewat. Berdiri bagi yang mampu. Awas ibu nyontohan kieu. Punten ibunya. Ketika ngalaksanakan sholat, rukun tadi kedah dilaksanakan. Ada rukun, ada fardu. Apa bedanya ibu? Rukun
Sama, rukun wajib, fardu wajib. Kalau wudu, fardu wudu, bukan rukun wudu. Kalau mandi wajib, fardu mandi wajib. Kalau sholat, rukun sholat, apa bedanya? Kalau fardu, ibu tiasa tidak berturut-turut. Kalau rukun harus berturut-turut. Contoh ibu wudu, aya tamu assalamualaikum, wudu teh karek nepikeun kararai. Liren heula, jadi lanjut deui kana panangan. Sah teu? Sah. Sah. Ditunah heula, dijedah heula. Sah. Tapi salat teu meunang aya jeda. Assalamualaikum aya tamu keur salat itu lah kita tuh. Maka posisi salatna kudu dibalikan deui. Tapi lamun wudu sok sanaos kajedana sajam asalkan can batal tetep sah. Ngan sunahna berturut-turut. Mandi wajib oge sami. Ibu tas hubungan suami istri malam Jumat. Asa rek adu selawe sabelah. Jadi pas udah kenging ngan can sampurna. Kayak dikedah dilanjut deui. Sampai mana tadi jam 8 beres hubungan suami istri sampai sakieu lanjut deui ke jam 2 atau jam 3 ketika mandi wajib. Tah eta mah fardu. Kalau rukun tidak bisa dijeda, harus berturut-turut. Maka dari yang 17 tadi ibu harus berturut-turut. Pertama tadi niat. Awas. Niat itu tadi perbuatan hati, berarti di hati. Cuman dalam ilmu fikih ibu ada waktunya mengucapkan niat di dalam wajibnya di hati. Ketika ibu mengucapkan usoli, hukumnya sunnah. Teu ngaos usoli ge teu naon. Matak aya nu usoli, aya nu henteu. Keun eta mah sunnah ieu. Nu bade usoli mangga, nu teu usoli ge mangga, tetep sah salatna. Ngan kenapa Imam Syafi'i menyunahkan baca usoli? Lameh kuat niatna. Ketika bibir bicara usoli, maka dibarengan dengan hati niat saya sholat. Di dalam sholat, di dalam wudu, di dalam mandi wajib, tempatnya niat di dalam hati, ada waktunya. Ketika memasukkan niat dalam sholat, ketika takbiratul ihram ibu, awas. Ibu teh kieu dina cara berdirina anu sampurna kumaha istri rapat ieu ujung sing rapat itu sunahnya. Kieu ge terjadi masalah ibu asal sing tutup aurat. Aurat perempuan dalam salat apa ibu batasannya? Kecuali muka sama telapak tangan itu ternyata bagian dalam bagian luar. Sampai pergelangan awas. Kalau ibu seperti ini kelihatan pergelangan tidak sah sholat. Karena ini harus tertutup. Pergelangannya harus tertutup ke bawah. Mau pakai kaos tangan boleh. Jangan sampai ini kesalip tetap tidak sah. Sedangkan muka itu yang sah untuk perempuan dalam sholat, kade jidat tertutup, dahi katutupan. Karena dahi ini bagian anggota sujud yang jangan sampai tertutup, dan dahi termasuk wajah. Wajah itu batasannya di tempat jadinya rambut, dan dagu ke bawah ini harus tertutup. Nggak boleh seperti kelihatan kayak gini. Maka posisinya tidak sah sholat. Kalau kelihatan di bawah dagu kedah tertutup, telinga harus tertutup. Nah, kade ibu singkat tutup kade. Mata krek netepan teh ngaca heula. Atau tanya ke caroge, kumaha ya abi atau napi ayah sudah tertutup belum? Sudah, silakan sholat. Katutupan ya kadir. Iya, dahina kedah terbuka, jangan sampai tertutup karena tidak sah nanti sujud. Ini anggota sujud. Ya, telapak tangan boleh terbuka, boleh tertutup karena ini bukan aurat dalam sholat. Sampai sini. Berdiri tegak, awas niat, usolli fardhol maghribi sakadap di. Salasa rokaati mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala, karena ibu di rumah sendiri. Kalau berjamaah makmuman lillahi ta'ala. Kalau jadi imam, imaman lillahi ta'ala. Angkat tangan Allah. Sunahnya perempuan ini rapat ibu. Rapat, jangan terbuka. Boleh terbuka, tidak menjadi batal sholat. Tapi ininya bagusnya rapat. Ketika ibu bilang Allah, asup ke niat dina hate.
lo jeung niat dina hate teh niat saya salat padu maghrib 3 rakaat cukup bar. Lamun posisina niat teu asup dina hate saur Imam Syafi'i salat tidak sah karena dia rukunnya tidak dibawa dalam niat. Kadang simkuring tes barudak luar biasa, cantiasa ternyata. Cantiasa ngalebetkeun niat karena belum biasa. Lamun tos terbiasa kalau simkuring niat contohnya salat maghrib, sholli fardhol maghribi salasa rakaatim mustaqbilal qiblati imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Terus lebet dina hate. Hate bilang niat saya salat, lisan bilang Allahu akbar. Lamun tos masuk langsung bar. Lamun can masuk walaupun sampai 17 harokat boleh. Di dalam tajwid lapan awalnya berapa harokat Ibu? Dalam tajwid 2 lohnya dalam tajwid. Tapi dalam ilmu fikih lapan lohnya boleh sampai 17 harokat panjangnya ketika memasukkan niat. Allah can asup wae balikan deui. Allah can asup terus balikan deui. Hah? Nya pokona mah bebas napas mah ibunya. Pokona mah sing asup we. Allah can asup balikan deui. Allah can asup balikan deui. Karena di sini bicaranya hati. Ibu sok kitu tara Ibu. Lanjutkan Ibu ya. Kalau belum bisa wayahna kudu diajar bari ngaca. Allah. Lamun teu kitu saur ilmu fikih berarti teu sah netepanana. Kualitas salatna berarti terganggu. Oh, pantesan. Kenapa geuningan beres salat teh hate tidak tenang, meureunang. Salatna teh acan leres. Geuningan jeung tatangga teh masih keneh wae can akur, meureunang salah satu faktorna salatna teu acan leres. Teu acan sabar, meureunang salah sawiosna salatna teu acan leres. Makana kedah dijagi Ibu wayahna. Simkuring ngabejan linjing sieuna, margi ilmu. Ilmu kedah leres. Walaupun selama ini ya Ibu taunya pokoknya mah niatna ada urang geus naik salat, kan ada ilmunya, ilmu fikih. Sedangkan kita semua rata-rata pasti bermadhab Imam Syafi'i. Abi mah tuh bermadhab Pak Ustadz bohong. Karena tidak ada seorang pun zaman sekarang yang tidak bermadhab. Semuanya perlu madhab. Madhab itu adalah jalan untuk mengambil ilmu yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tidak mungkin dengan syariat para alim ulama, termasuk para wali yang telah menyebarkan agama Islam, mereka tetap menggunakan madhab. Madhab yang terkenal dalam ilmu fikih Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Kita kebanyakan Imam Syafi'i. Bahkan kajian-kajian dalam kitab-kitabnya pun itu kebanyakan Syafi'iyah. Itu ibunya janten wayahna Ibu praktek di bumi salatna sing leres. Mandi wajibna. Lamun niat wudu di mana tempatna? Di hati dina waktu rarai. Awas, ketika air mau kerarai cek Ibu teh pas ngangkatkeun cai teh nawaitu wudu'a li rafil dasil asgori fardhu lillahi taala cek lisannya eta mah sunah. Plek cai ka dieu asupkeun dina hate niat saya wudu untuk menghilangkan hadas kecil. Kalau tidak seperti itu wayahna wuduna can leres secara ilmu fikih. Mandi wajib di mana niatna? Cing. Tempatna dina hatena pas pertama mana? Panjuran pertama. Rek di bawah mangga, rek di gigit mangga, rek di luhur mangga. Nu penting pas pertama manjul. Sunatna ternyata sambil berdiri. Kenapa sambil berdiri Ibu? Meh lantis, meh ieu teu ka ieu. Lamun sambil nagog da isin atuh Pak Ustad kan sorangan di kan sorangan paling nu ningalina teh setan jeung jin kan mah da bogohan ai malaikat banget. Lamun kieu bisi ieu hilap teu kabanjur maka mangga kieu we Ibu
bade ti handap heula da geuningan aya secara medis cenah ieu mah dina video lamun ti dieu heula lamun ti luhur heula cenah ieu teh nuju panas-panasna tos ti dieu heula mah enggak banjur ti nu kanan heula sunatna kanan ka luhur teras nu kiri sabaraha kali sunatna 3 kali lamun langkung ti 3 kali makruh teu meunang cai satoren beak mandi wajib ulah itu nya cukup 3 kali ai nganggo sabun wajib teu eta mah ngan nyampurnakeun ngagosokanna nya langsung mangga langsung ibak teu naon asaniat tadinya jadi rukun mandi wajib cuma 2 niat sama meratakan air ke seluruh badan yang wajibnya. Kalau dari yang sunatnya ibu wudu heula sunatnya wudu dulu cuci tangan lah telapak tangan seperti wudu teras wudu teras pingali dina anggota orang bisi aya najis atanapi kokotor teh model naon model umbel saya umbel gading porong leho atanapi daki kosokan daki teh ibu atanapi rorombeheun ibu wayahna kade anu gaduh rorombeheun da meureun ibu mah tara kasawahnya malah rorombeheun pamun sok kasawa aya sim kuning itu kirang tidur beureun rorombeheun anu rorombeheun wayahna bisi aya taneuh kana sela-selana rorombeheun dikosokan heula sameme mandi wajib komo lamun aya najis mah bekas cipapang bayi atanapi cipapang ayahna maka eta kedah dibanjur heula sabab najis mutawa sintoh walaupun sifatna ainiyah teh naon hukmiyah teh bekasna tos kering tetep kudu dibersihan heula ulah waka dibanjur ku cai niat mandi wajib ulah waka bersihan heula atanapi ada bekas punten sperma suami sok bersihan heula eta termasuk walaupun suci tapi bagian dari kotor suci henteu najis gitu eta ibu tina kualitas orang salat ngajaga salat pasti bakal ditebikeun tina siksa kubur lamun salatna laras ayeuna kuantitasna kumaha kuantitas salat yang sudah diwajibkan berapa waktu 5 sisanya ibu ikuti sunnah Rasulullah. Sholat sunat banyak, bukan hanya rawatib saja. Sholat sunat duha, da ibu-ibu mah meureun teu ka mana-mana ngurus bumi nu teu damel mah. Sesakeun waktu geus entos jam 9, sok amparkeun sajadah. Ayeuna caroge ibu nuju kerja keras banting tulang, ibu mah ngamparkeun sajadah we ngadoa ka Allah sing dilancarkeun sagala rupina, termasuk doakan suami supaya berkah di dalam kerjanya. Sok kitu ibu tara. Alhamdulillah, lanjutkan. Kalau seperti lanjutkan istiqomah. Karena tidak menutup kemungkinan wasilahnya berhasilnya suami kita dalam bekerja itu ada kerja dorongan ibu melalui jalur langit. Salah satunya adalah sholat sunat duha. Dengan sholat sunat duha minimal 2 rakaat, maksimal 12 rakaat atau 8 rakaat. Waktunya dari keluar matahari sampai menjelang zuhur, jam 9 utamanya, jam 10 masih bisa, jam 11 masih bisa. Itu insya Allah itu. Datu kemana-mana orang manu di bumi mah. Sok walaupun riweuh ku seusehan, riweuh ku cuci piring, riweuh ku nguruskeun rumah, nyempetkeun 5 menit 10 menit ngamparkeun sajadah, netepan salat duha. Dicontohan ku Rasulullah, dicontohan. Salat sunat nu sanesna ibu sok seueur salat sunat teh. Tidak hanya salat rawatib saja, apalagi salat sunat rawatib. Kenapa Rasul menganjurkan sunnah muakkad salat sunat rawatib ibu? Karena sholat sunat rawatib itu sebagai penambal dari sholat fardu. Ketika nanti ibu menerima catatan amal yang dibagikan oleh malaikat, ikra kita bakal dibaca buku urang. Oh ternyata ya Allah geuningan ieu teh bolong-bolong sholatna teh geuningan tadi kualitasnya kurang bagus. Maka dengan sholat sunat rawatib bisa ditambalan. Tinggal cek sholat sunat rawatibna cek Allah teh. Dicek kok ya getol geuningan sholat sunat rawatibna. Insyaallah bolong-bolong ketidakhusuan dalam sholat fardu akan tertambal oleh sholat sunnah rawatib.
Kada ibu sing getol ulah ngan saukur fardu na hungkul likum leos beres aparkeun sajadah telekam beres salat tara zikir tara salat sunah tara ngadoa nu penting mah salat teh eta berarti teh acan sae kualitasna. Kedah dibiasakeun ibu, kedah dibiasakeun sate acan adzan lamun mah masih kena aya waktu sok salat sunat duha dulu belum waktunya adzan zuhur contohna. Atas masuk waktu salat lamun mah ka masjid ada salat sunat apa? Tahiyatul masjid. Tah saya nama tadi ibu datang ka dieu teh salat sunat tahiyatul masjid heula. Tapi lamun teu aya gantina ibu. Lamun ibu ka masjid kabujeng duduk kan syaratna salat sunat tahiyatul masjidna ulah waka duduk. Syarat sahna salat sunat ngalaksanakeun tahiyatul masjid teu kenging waka duduk. Lamun tos duduk teu sah ngalaksanakeun salat sunat tahiyatul masjidna. Sapertos ibu ngalaksanakeun salat sunat tahajud teu sah salat sunat tahajud lamun teu acan bobo. Waktuna di mana tahajud? Ti ba'da isya sampai menjelang subuh. Jam 8 teh geus tidur. Bangun jam 10 bisa tahajud? Biasa. Ngan waktu utamina sepertiga malam. Jam 9 masih bisa, jam 8 masih bisa. Syaratnya harus tidur dulu. Kenapa? Hujud tahajud itu artinya bangun tidur. Sok sanaos 5 menit kan sauku nundutan. Salat tahajud mangga. Asal waktuna ibadah isya sampai menjelang subuh. Kumaha gantina lamun tahiyatul masjid subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Pahalana sami jeung salat sunat tahiyatul masjid. Tapi utami kena salat sunat tahiyatul masjid. Lamun teu kabujang ieu mah. Kabujang duduk eta we baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Naos tasbih. Eta dicontohan ku Rasulullah. Tunya jadi ibu jagi kualitas kuantitas salat. Insyaallah bakal salamet di alam kubur. Teu percaya buktikeun heula. Artosna urang kedah maot berarti. Lamun teu percaya sing yakin da aya siksa kubur aya nikmat kubur. Sing yakin eta teh salah sawiosna kaimanan wajib kurang diyakini. Ulah ngaras ragu gitu. Nu kadua nyaeta supados urang ditebihkeun tina siksa kubur wasodaqatu sodaqoh. Ibu kosok sodaqoh ibu. Alhamdulillah setiap waktu setiap saat bahkan duduk di sini juga sodaqoh Pak Ustaz. Ngupingkeun ilmu itu kan sodaqoh. Berbuat kebaikan diniatkan karena Allah itu adalah sodaqoh anggota tubuh kita. Dengan ibu melaksanakan sholat sunat duha 2 rakaat itu mensodakohi sendi-sendi yang ada dalam diri kita. Ada berapa sendi ibu? 360 sendi dalam diri kita. Kata Rasul, sendi-sendi yang ada dalam diri kita sodakohan. Salah sawiosna ku sholat sunat duha. Alhamdulillah. Nusuk sholat duha berarti beliau telah memberikan sodakoh sendi-sendi yang ada dalam dirinya karena amanat dari Allah. Apalagi yang dianjurkan di sini adalah sodakoh dalam bentuk materi atau harta. Ada sahabat Rasulullah yang miskin. Sahabat yang lain pada ribut bersodakoh dengan unta, dengan harta, dengan dinar. Ternyata sahabat ini hanya diam di majelis ilmu, mendengarkan ilmu, kemudian dia berzikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kata Rasulullah, itu juga sodakoh seperti satu mud emas ketika mengucapkan satu kali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ataupun yang sudah dibahas, senyum ibu kepada suami, kepada anak, kepada tetangga, itu adalah sodakoh. Kemudian masihan leuteun kajalmi anu posisina nuju kahausan, minum satu teguk, itu juga sodakoh. Jadi Allah tidak melihat besar kecilnya sodakoh itu seperti apa, tapi bagaimana ketika ibu diniatkan untuk memberikan sodakoh. Kalau senyumnya senyum sinis, tidak ikhlas, itu bukan sodakoh. Senyumnya karena terpaksa,
sieun disebut apa-apa dan sebagainya bukan karena Allah, itu bukan sedekah. Tapi senyumnya lillahi ta'ala, keluar dari sanubari hati yang sangat dalam. Oh, berarti itu sedekah. Harta juga sama. Ibu mengeluarkan harta karena kenceleng, keur ngaos atau nepi keur yasinan, atau nepi caroge ibu keur salat Jumat, nominalnya 1 juta, tapi ada niat ria, maka posisinya itu tidak ada nilai sedekahnya menurut Allah. Besar kecilnya dilihat bagaimana dia niat sedekahnya. Makanya ibu, kata Rasulullah, orang yang gemar sedekah terutama materi, insya Allah satu akan terhindar dari balai, dari penyakit, jasmaninya sehat terus. Namun aya nu sok geringan wae berarti kurang sedekah meureunnan. Karena orang yang rajin sedekah dia akan sehat. Nya air ieu mah eta mah kahitung sehat lah. Ieu nu titik brek. Gering masuk rumah sakit wae, cobaan sedekah sing ikhlas. Insyaallah itu jadi penyembuh penyakit. Ikhtiaran ka dokter sok ikhtiaran, oge jalur langitna ngalangkungan sedekah. Bahkan kemarin disebatkeun ke simkuring, ahli kubur sangat merindukan ketika dia ingin disedekah oleh ahlinya, niatan sedekah. Abi niat sedekah kanggo rama anu tos pupus Pak Ustad 2 dus 3 dus air sah. Niat ka masjid ka mana wae niatan, tapi ujung-ujungnya tetap niat mencari ridho Allah, pikeun almarhum almarhumah insyaallah sangat bahagia. Kan 3 perkara dirindukeun teh ibu nu kamari teh kumaha 3 perkara dirindukeun ku almarhum almarhumah naon wae? Hiji istighfar, pangdoa Robik firli wali walidaya warhamhuma kama robayani. Kosok ngaos eta doa ibu. Kade ulah kabudak we nitah ibu tara. Eta ngadoa eta ujang lumayan keur ibu ngadoakeun. Ibu ge kudu supados barangkali jadi soleh. Biru abaukum tabiru abnaukum, berbuat baiklah kepada kedua orang tua, nanti anakmu akan senantiasa berbuat baik kepada kamu, kata Rasulullah. Yang kedua yang dirindukan oleh jenazah atau almarhumah itu apa? Yaitu amal kebaikannya yang dilanjutkan oleh kita. Dulu ibu rama bapak teh resep sedekah ka masjid, urang lanjutkeun. Insyaallah ibu ngalir pahalana amal soleh. Ibu tiasa ngaos Al-Qur'an, wasilah nate dipapatahan ku ibu rama, nepikeun ka dijedot-jedot kitu nepikeun ka dicepret ari orang tua makan waninya, nepikeun ka wah disiak maneh can bisa ngaca Al-Qur'an, nepikeun ka bisa terus diamalkeun ngaos Qur'anna, ngalir pahalana ka orang tua urang. Matak ulah ngaraos kehilangan orang tua, estafetkan terus amal kebaikannya. Ibu pun biang para ibu resep talik di majelis ilmu, maka lanjutkanlah perjuangannya untuk senantiasa bermajelis ilmu. Pahalanya setiap duduk ibu mengalir kepada orang tua yang sudah meninggal dunia, walaupun tidak diniatkan. Yang ketiga tadi sedekah atas nama almarhum almarhumah, dia sangat merindukan. Makanya ibu kenapa ada malam Jumat yasinan, itu teh membantu kita doa bersama bahwa jenazah almarhumah itu sangat merindukan doa, istighfar dan sebagainya, bacaan Al-Quran dan sebagainya. 2 sedekah. 3 teh beres. 3 wa qiraatul Qur'an. Wa qiraatul Qur'an. Maka ketika ibu istiqomah ngawas Al-Quran, kelak di alam barzahnya akan diselamatkan dari siksa kubur. Belah dieuna Al-Quran akan menjadi cahaya lampu siroj, lampu, sehingga teu poek mongklek buta rajin. Lamun ibu ningali kuburan nih poek kieu can ditutup ku taneuh, ditincakan dan sebagainya, can lamun disiksa mah diriekeun ku malaikat teh dikihimpit kitu ibu, tinggal tulang teh ngariek, dihirupkeun deui terus disiksa terus,
kecuali malam Jumat dikasih remisi oleh Allah, dibebaskan lagi keluar maneh di alam barzah tuh tingali ahlina aya di dunia. Malam Jumat Ibu dibebaskan, tapi lamun datang deui malam Sabtu, dinten Sabtu disiksa di lamun disiksa. Insya Allah orang yang senantiasa membaca Al-Quran itu akan menjadi lega kuburanana jeung terang benerang, jadi cahaya teman sejati di alam barzah. Salah sawiosna bacaan-bacaan yang diterima pahalanya oleh Allah. Matak Ibu teu kenging lepas ngawas Al-Qur'an kecuali lagi head ayana head mah teu meunang Ibu, pamali. Haram teu meunang. Ulah getol-getol teuing da ibu-ibu mah aya liburna. Kecuali anu sok tos monopos anu tos tua-tua. Nu 70 tahun kaluhur atawa nepi 60 tahun kaluhur eta mah mangga lajengkeun ibadahna sing getol. Arin modal ibu 40 atau 50 tahun ke bawah mah nu masih kene subur head wayahna nuju head saminggu atau napi 2 minggu mending kene berjalankeun we istighfar zikir ngaos Al-Qur'an mah teu kenging haram cicing ka masjid geus ulah ngaji teu meunang lamun di masjid mah karena haram cicing di masjid haram mal menang pahala justru jadi dosa di luar oge sami sanes nama ibunya di luar itu kan masjid ini mending kene di bumi ngupingkeun lain berarti kedul da eta tos larangan agama kecuali lamun ngajina di madrasah ari ngajina di masjid mah wayahna ibu nu head mah aduh alhamdulillah libur mah aos ka masjid sanes kitu dah memang dilarang ku agama dina kitab Sapina dibahas haram pikeun istri anu head aya diantawisna aya 8 perkara. Salah sawiosna maca Quran, salat, tawaf, kemudian cicing, ngaliwat tong geus haram. Ngaliwat ka masjid geus haram. Komo cicingna. Kan ayeuna mah Pak Ustad aya softtek tetap. Walaupun teu ngecret, aya softtek tetap wayahna. Cicing we di imah kupingkeun sampai ke imah. Sami insyaallah pahalana ngan meureun bentena ku langkahna kaki ka masjid jadi hilang. Itu menurut Imam Syafi'i. Kalaupun memang ada keterangan yang lain, silakan digali lagi. Imam Syafi'i mengatakan haram wanita yang haid baca Quran, mawa Quran, atanapi nyaba Quran tekenging. Ya, Ibu wayahna. Kecuali bukan mushaf, ngabak bukan mushaf. Kalau mushaf wayahna. Di HP kan sok aya aplikasi Quran Ibu. Aringan saukur megang HP mah teu naon, ngan maca mah wayahna tekenging walaupun itu bukan mushaf. Maca mah teu kenging nyabak mah boleh da kana sanes mushaf. Mukan HP mah boleh ngan maca teu kenging. Eta Ibu berkaitan dengan qiraatul Qur'an. Man khairukum man ta'alamal Qur'an wa 'alamahu. Sebaik-baiknya manusia adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengamalkannya. Tos tiasa amalkeun ku diri sendiri kumaha? Diaos tilawah jangan pernah berhenti kecuali lagi haid. Terus dipelajari isinya, tos dipelajari diamalkan isi kandungannya. Oh geuningan dina Al-Qur'an teh urang teh teu meunang ngalaksanakeun hal-hal yang sifatnya berbau dosa, amalkeun. Dan Al-Qur'an akan jadi syafi'an li ashabi, jadi syafaat kelak di yaumil kiamah. Di alam kuburna diselamatkeun, di poe kiamah gage diselamatkeun aya syafaat dina Al-Qur'an. 1 huruf keberkahan di dunia membaca Al-Quran 10 kebaikan. Ibu ngawas surahna Yasin. Sabar huruf? 2 huruf jantan 20 kasayan. Eta namanya Yasin, namanya huruf Yasin. Dacan sampai 83 ayat ngawas Yasin. Yasin we terus unggal poe kenging teu. Kenging eta ieu mah Yasin we terus digendal gitu. Mangga ngan langkung sae tertib Ibu gaduh hanca. Ayeuna hanca minggonan anu hanca dideres bersama berjamaah mangga di bumi gaduh cinek nyalira. Saayat 2 ayat samemeh bobo samemeh urang beraktivitas sok ngaos Al-Qur'an heula. Bahkan saw Rasulullah, barang siapa yang bisa mengamalkan 4 waktu yang istimewa yang diberikan oleh Allah dengan membaca Al-Quran dan zikir, maka kehidupannya akan senantiasa diberkahi oleh Allah. Mana 4 waktu? 10 menit sebelum maghrib. Awas.
Simkuring alhamdulillah kawasiatan ku pun guru. Nar di mana wae mana hirup sok maca Quran, pupujian di masjid. Mata simkuring ngamalkeun di dieu. Ngamalkeun ngawasela Al-Qur'an 10 menit sataacan maghrib. Eta teh kalintang saena daripada urang jeung paribasa nama lamun bulan puasa ngabuburit ka ditu ka dieu. Mending kene cicing di bumi ngawas Al-Qur'an. Komo tos dongkap sareupna cokolotna cicing ulah ka perempuan mah di imah, ulah kaluar. Tos sareupna teh pamali nya punya. Kitu kan nuju parawan baheula kan sok kitu nya. Pamali bisa disebutkeun jurig. Ternyata luar biasa. Ucapan orang tua dulu ada dalil, ada hukumnya. Lain sabatas pamali. Kemudian 10 menit sebelum subuh. Lamun ibu gugah tabuh opat teh tos kasiangan ayeuna mah. Da subuhna jam 4 lebih 2 menit. Lebih 2 menit ayeuna mah. Komo nu gugahna jam 5 eta teh tos sakeut satik deui kana akhir salat subuh. Wayahna ibu belajar mengatur waktu da tos sepuh ayeuna mah wayahna ulah seuting begadang. Begadang jangan begadang. Jam 8 teh tos tidur ibu. Teu aya aktivitas mah langkung saya seperti kitu. Da ieu mah malam Minggu Pak Ustaz besok libur enggak kerja sama. Tidur jam 8. Abi mau ngadidik kurang kali jam 8 wajib tidur. Enggak boleh berkeliaran ataupun main HP di rumah. Jam 8 tara tidur. Kene digugahkeun teh babani. Tidur siang diwajibkeun ku simkuring mah lamun teu sakola. Model nawa, bayana tidur siang, lamun main dicarekan ku ibuna gitu. Sabab ngadidik tidur siang teh kan sunnah buat kesehatan ini paru-paru dan jantung. Jam 10 atau jam 11, jam 1 sampai menjelang asar mah enggak. Gitu. Naon sababna disunahkeun ku Rasulullah supados sepertiga malamna henteu hese bangunan. Da abdi mah terus terbiasa Pak Ustaz tidur 2 jam awas. 2 jam teh ayeuna can karaos, engke bakal karaos, kurang istirahat ternyata jelek, bukan baik. Makanya ada sebagian anak yang insomnia itu. Jadi tipe ting teu bisa sare keur sakola tidur we kieu. Da peuneut tipe ting teu bisa sare gara-gara naon? Gara-gara HP. Ayeuna ditakutkeun apa? Game online. Kadituna judi online. Belah dieuna para ibu para bapak pinjol pinjaman online. Eta teh ngarusak pisan. Karena cek teknologi lamun tos kana HP mah nu tadina tunduk jadi teu tunduk. Benten jeung ibu maca Quran kan sok tunduk nya tuh. Ai mah HP mah wah nepikeun ka sajam ge mukaan status batur, ngawe dan sebagainya kuat, nepikeun ka panon jadi rusak pasim kuring jadi rusak. Tawar kitu ibunya. Janten wayahna di waktu. Yang ketiga, waktu yang harus dimanfaatkan untuk membaca Quran ataupun berzikir di antara maghrib dan isya. Janten maghrib dan isya teh sateuacan ibu nonton TV, nonton sinetron, ngaoseulah Quran, zikir heula 10 menit 20 menit mah. Ulah waka nonton sinetron. Nah, atanapi nonton drama Korea, ibu bisa yang resep drama Korea. Ulah wakakeun bae nonton mangga, tapi manfaatkeun dulu supaya barokah. Ulah waka ngariung di jojodog batur ngaoseulah Al-Qur'an. Itu bilih malam mingguan kan malam mingguan sok raminya supaya hiburan naon wae jeung temangga wae eta mah silaturahmi kalintang sae ngan ngaoseulah Al-Qur'an jeung zikir lamun teu nuju head. Lamun nuju head mah wayahna mangga. Anu kaopat nyaeta waktos sateuacan ayeuna tadi naon? Sateuacan subuh. Kaopat berarti satos subuh. Satos subuh sebelum keluarnya matahari ibu ulah waka kamana mendi. Kecuali kalau majelis taklim, tahsinan, mangga eta mah sarua-ruakeun. Jantan ulah waka keluar jogging olahraga ibu dina dinten Minggu kan aya simkuning jadi resep jogging ini. Resep dina TV. Naon itu senam tapi di bumi abi mas. Ningali na TV. Jadi arenak bener kana badan teh. Ieu we laguna naon senam teh anu rame teh teh. Pokona mah rame lah sorang gitu. Ngesang setengah jam teh naon. Tapi ngaos Quran heula sateuacan aerobik senam ka waterboom. Nah, ngaoseulah Al-Qur'an meh barokah ibunya. Nah, eta 4 waktu kalau bisa dimanfaatkan oleh kita orang-orang yang mengaku beriman, insyaallah kualitas hidupnya akan senantiasa
barokah, diberkahi oleh Allah. Sebelum subuh 10 menit, setelah tahajud berarti 10 menit sebelum maghrib, sesudah subuh, sebelum keluarnya matahari, dan menjelang maghrib dan isya. Nah, makanya kenapa anak-anak ada maghrib mengaji, supaya bisa memanfaatkan waktu itu. Opat tilunya, tilunya, tilu apa? Tilu, cing orang sebutkan hiji naon tadi teh? Menjaga sholat 2, sedekah 3. Hiji deui berarti hiji deui aya waktu 10 menit teh. Hiji deui nu kaopat nyaeta wa kasratut tasbih. Wa kasratut tasbih, memperbanyak tasbih. Ulah dituna berarti zikir. Beres ibu sholat teh ulah likum-likum leos, ulah Allahumma lantas jalan, tapi Allahumma antas salam. Belah dieuna oge teu apal moetana langsung we subhanallah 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 33 kali. Alhamdulillah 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 Allahu akbar 100 jeung la ilaha illallah. Sok kitu tara Ibu. Alhamdulillah, pantesan katingali cahaya-cahaya orang-orang yang sedang berzikir. Insyaallah Ibu ya. Bahkan nya dina kajian kitab Tanqihul Qaul, barang siapa yang mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adim, sakali we Bu, sakali sakitu, maka dicatat ku Allah teh 100.000 kebaikan luar biasa. Ngalangkungan leuwih majelis taklim. Sakali ngaos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adim, dicatat catatan ku malaikat raqib sakali 100.000 mi'ata alfin. Terus teu cukup dirinya, sakali maca eta 100.000 kagorengan ku Allah diampuni. Tapi dosa-dosa kecil sanes dosa-dosa besar. Dosa kecil teh model gibah secara tidak sengaja kan dosa kecil. Tapi kalau terus-terusan ngagunuk jadi gede. Ulah menyepelekan dosa kecil. Kalau dosa kecil tidak ditobati bisa jadi besar, lama-lama menjadi bukit. Bukit kan ageng, sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit. Kan Nabi mah sok ngawas tasbih Pak Ustaz berarti teu menang, ulah diajakeun. Sok sanaos sok ngawas tasbih atau sok wudu maruragan dosa-dosa urang, keur salat oge maruragan dosa-dosa kecil, tapi niat urang kagorengan mah ulah diniatan. Walaupun niat saja tidak dilaksanakan, tidak dicatat ku malaikat atid. Lamun kasayan mah ibu niat kasayan teu dilaksanakeun dicatat ku malaikat raqib. Dina kasayan mah rek ngaos geus siap-siap datang head dicatat kasayan. Tapi di dieu karena istiqomah sering datang ngaji ke Masjid Al-Ukhuwah, ternyata datang head, walaupun dia tidak ngaji dapat tetap pahala karena keistiqomahan. Dia rajin membaca Quran karena lagi head, tetap dihitung keistiqomahan dia membaca Al-Quran. Itulah istimewanya orang yang istiqomah. Teras saur Rasul kumaha? 100.000 diangkat derajatnya oleh Allah. 100.000 dicatat kasayan, 100.000 diampuni dosa-dosa kecil, 100.000 diangkat derajatna ku Allah. Sakali. Lamun ibu sampai berkali-kali berarti luar biasa pahala ibu yang bisa menyelamatkan nanti di alam kubur. Makanya ibu amalkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sakali sakitu eta teh kesempurnaanna tasbih. Minimal tasbih subhanallah. Bahkan Rasulullah kalimatani khafifatani fil lisan
wasaqolani fil mizan, 2 kalimat yang ringan dengan lisan tapi berat di timbangan nanti, yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanarrahil adzim. Ibu ngaos eta timbangan amal kasayana jadi berat. Walaupun ringan gak Bu? Ringan, tapi orang sok elek ku nafsu. Sok elek ku kasangeuk hoream. Nu hayang teh cicing we bari nonton gitu. Tapi lamun terbiasa insyaallah jadi karakter, jadi kebiasaan. Taita ibu nya mangga urang melaksanakeun, amalkeun 4 perkara ieu supados urang sadayana salamet di alam barzah. Tecekap urang ngadoa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, buktoskan ku amal kasayan nyaeta di antawisna nu kahiji tadi teh naon? Menjaga salat baik kualitas maupun kuantitas. Yang kedua sedekah, yang ketiga membaca Al-Qur'an, yang keempat alhamdulillah terus diamalkan ibunya kantun istiqomah. Insyaallah nggak akan rugi. 4 perkara ini yang akan menyelamatkan kita. Bukan harta yang banyak warisan ditinggalkan, justru harta warisan inilah yang bisa menyebabkan kita bahaya. Sakedik ibu informasi, bilih ibu ngagaduhan harta warisan karena suami sudah meninggal dunia, saenggalna ulah diengke-engke. Simkuring tadi memang bercerita datang nelpon ka simkuring, keluargana ternyata datang dina impenan Bu. Tos sataun tak can dibagikeun. Datanglah kana impenan si suamina nu pupus tadi teh nitah bagikeun eta waris ruas tah. Nelpon ka simkuring kana wawuh majelis ngaos di majelis ilmu gitu. Panguruskeun Pak Ustad dinten Sabtu tiasa teh jam 8. Mangga Ibu, Pak Abi diuruskeun gitu. Dikumpulkeunlah ahli warisna dijelaskeun. Karena teu keukeuh anu lalaki hoyong secara agama da meureunana bagianna loba. Tadi teh ku simkuring teh bisi aya wasiat ti anu tos pupus hoyong dibagi rata. Da cenah geuningan anu bela teh anak perempuan ceuk si ibuna teh, tapi dat neung teu keukeuh si lalaki eta nu pamegat 2 istri 2 puterna teh ibuna berarti istrina hiji teh loba istrina eta mah babari ngabagikeunana ibu. Jadi teu ka mana-mana warisan teh, lamun gaduh anak perempuan hungkul wayahna harta warisan kaluar ka saha kanu berhak ngawalian, bisa ka adik ti ayahna lamun ayahna pupus mah, ka paman dan sebagainya. Lamun tos aya anak laki-laki mah tos kuat kapegang ku keluarga eta hungkul. Jadi dihitung berarti si istrina kabagian sumun teh 1/8 karena punya anak. Kalau tidak punya anak dia kebagian 1/4 gede karena punya anak panglitikna eta si ibu. Watirnya si ibu tenan naon eta saragam meme barokah ibu. Dibagikan 1/8, anu anak anu 4 sesa ti ibu dibagi genep. Nah sama dibagi genep. Sabab anak laki mah 2 kayak dikalikan karena 2. Dibagi genep ternyata paling banyak anak laki-laki seuri atau sebenarnya laki-laki atau hayang saburu-buru na dibagikan. Tawayahna ibu itu sudah menjadi aturan agama. Paroid dan ilmu yang akan hilang itu salah satunya ilmu paroid. Matakna bersyukur alhamdulillah meureunnan hidayah ngalangkungan mimpi si ibu enggal-enggal hayang dibagikan karena berat. Walaupun si bapakna dulu jumenengna aktif di masjid, kalau ada harta yang belum dibagikan dia akan menjadikan sebuah siksa di alam kuburnya. Karena amanat harta teh. Makanya lebih baik ngawariskeun budak mah ilmu. Harta mah diparebutkeun jadi panas ya. Para saya jeung dulur gara-gara hartanya teu naon, ari barudakna soleh mah ngarti. Itu tah eta panginten ibu sedikit informasi supados urang tiasa ngajaga harta wayahna eta kedah secara ilmu agama. Adapun tadi alternatif kedua hoyong dibagi rata kedah aya karidoan anu jadi budak pameget yen leuwih loba. Lamun dibagi rata sok mangga bagi 4 tapi kudu ridho, berarti anu 2 eta niat masihkeun terutama ke anak perempuan karena anak perempuan biasanya ketika sudah tua dia paling bela kepada orang tuanya dibandingkan dengan anak laki-laki. Karaos ku simkuring
leuwih kene leuwih kene adik simkuring anu caket jeung ibu da memang sarumah gitu nya anu ngabelaan ke sakit simkuring hanya bisa nelepon ngadoakeun benten jeung anak perempuan nya simkuring ge teu gaduh anak perempuan teh asa kumaha nya tetep eta mah tos takdir Allah gitu nya jika nama atos ibu atos watir kayak maringan incu atos bu acak apa ulah abu watir eta panginten ibunya bila inu taraskeun mangga aya waktu 5 menit teh mangga ibu. Salam warahmatullahi wabarakatuh.